Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La ilaha illallah al-halimul karim. La ilaha illallah al-aliyyul azim. La ilaha illallah rabbus samawati sab'un sadaqallahul azim. Para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda anu muslim iring kita. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang syukur ke Allah Subhanahu wa taala di tengah guyuran air hujan yang begitu menginginkan keselamatan kita. Senantiasa kita alhamdulillah dikersahkan Allah biasa terus melaksanakan kewajiban tolak ilmu. Mudah-mudahan Allah ridho ka urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza jalasal muta'allimu baina yadayil alim, bila mana seorang pencari ilmu duduk bersama dengan guru, duduk dengan kiai, duduk dengan ulama, duduk dengan ustaz. Kemudian itu orang tadi niat dalam duduknya karena Allah Subhanahu wa taala fatahallahu alaihi sab'ina baban minar rahmah, maka Allah akan membukakan untuk orang tersebut, baik bagi santrinya atau nabi untuk kiainya, bagi mereka yang berjamaah dalam rangka tolak ilmu, duduknya saja itu sudah dibukakan 70 pintu rahmat ya Allah. Kemudian ada yang menafsirkan, menjelaskan tentang satu rahmat andai kata diberikan oleh Allah kepada mereka di dunia, maka 10 kali lipat besarnya dunia tidak akan bisa menampung satu rahmat yang diberikannya. Duduknya saja, belum bicara masalah ilmunya. Hebat kan? Duduknya saja tidak jelas. Kemudian Rasulullah menambahkan, wala yaqumu indahu illa kayaumin waladathu ummu, dan tidaklah berdiri orang tersebut kecuali setelah bubar, duduknya berpisah dengan masing-masing, maka seperti orang yang baru dilahirkan dari rahim ibunya, berarti fitrah suci. Fa'aqahu Allahu bi kulli harfin ibadat hasanah. Setiap huruf yang dipelajarinya Allah berikan ibadah pahala 1 tahun. 1 huruf setahun, 10 huruf berarti 10 tahun. Wah, luar biasa. Kita terang ngaji ya udah yuk doa dengan 3 ganjar. Berarti tembus ya. Caranya mengganjar oleh ibadah hasanah. Setiap hurufnya Allah berikan pahala ganjaran 1 tahun. Sekarang hitung, umpama 10 huruf, umpama 100 huruf, 100 tahun. Ada dibacanya Ya. Tidak cukup sampai di situ, wa banalahu bi kulli harfin mi'ata Madinah. Allah akan membangunkan kota untuk orang tersebut dengan 1 hurufnya 100 kotak di surga. 1 hurufnya 100 kotak dibangunkan untuk orang tersebut. Kemudian besarnya itu kotak satunya itu mislah dunia asyara marratin, seperti dunia 10 kali lipat. Nah, kang dina ayat yerek nerangkeun tentang kitab Taurat deui lanjutan nu kamari. Inna anzalna Taurata fiha hudaw wa nur. Sanyana kami saur Allah nurunkeun kana kitab Taurat. Eta kitab Taurat teh diturunkeun ka Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa alaihi salam eta
Nabi dan Rasul yang pertama mengurusi Bani Israel. Bani Israel itu adalah Islam. Ya, Bani Israel itu sebutan atau istilah yang cocok untuk Islam. Itu Bani Israel. Kalau Israel ayeuna mung dasarna ge manehanana disebut Yahudi sebab terkenal Yahudi eta bangkawan. Makanya terakhir disebut hayana dipanggilna Israel. Tapi Bani Israel eta Islam. Muslimun eta ngaran Bani Israel. Rasul pertama, nabi pertama anu ku Allah diutus ti ajang Bani Israel adalah Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa tegas memberantas kemusyrikan, memberantas kekafiran, dakwah dengan berbagai macam cara. Nabi Musa dibantu ku kakakna nyaeta Nabiullah Harun alaihi salam. Kemudian setelah Nabi Musa itu wafat, Nabi Harun wafat, umat Islam Bani Israel akan banyak terus-terusan banyak ngalobaan. Kemudian ekonominya bagus, politiknya bagus, kehidupannya makmur. Tapi kemudian karena tadi kemakmuran kadang atau rezeki non loba terus kekuatan kuat, eta terkadang melenakan. Ya mohokeun nu akhirna takabal-kabal poho ka Allah. Syukur deui ya, terus ibadah kedaek ketaat deui ka Allah Subhanahu wa taala. Bahkan sampai karena proses nakon Allah teh dimimiti Bani Israel aya, kemudian Nabi Musa diutus, wafat Nabi Musa diutus para nabi, eta hampir 43 nabi nu dibunuh ku Bani Israel. 43 bayangkeun bae coba. Nya ku Bani Israel teh dibunuh 43 nabi. Sampai karena Nabi ya bahkan anu menjadi target dia termasuk Nabi Isa. Eta dina pelopah Bani Israel terus bener-bener makmurna, luar biasa ekonomina, politikna jeung saterusna, kemudian ingkar ke Allah, loba maksiat, bahkan sampai puncak kemaksiatan jeung kadzalimanana, loba ngabunuh para nabi sampai 40 kilo. Sampailah Allah teapat daripada diutus jelema biasa, diutus deui tina golongan jalma kafir pikeun ngahancurkeun eta Bani Israel. Maka diutuslah nu ngaran Jalut, seorang raja kafir nu sangat luar biasa kuatna, dengan kekuatan penuh istilahna nyerang ka Bani Israel sampai porak-poranda eta Bani Israel teh diserang ku nu ngaran Jalut. Bayangkeun eta Jalut topi badan nabae ge sakintal beratna. Sagede kumaha? Sagede kumaha tah geuleuman. Lamun topi badan sakintal beratna. Sagede kumaha? Kemudian Jalut menguasai, bahkan sampai Masjidil Aqsa teh apan dihancurkeun. Dihancurkeun kabeh eta Masjidil Aqsa teh. Dihancurkeun, saberes dihancurkeun dikuasai. Anu lalakina ti pemuda sampai kana kolotna diparehan kabeh, nu lalaki jeung anak-anak laletik eta diampihan di penjara, diboyong eta ku pasukan Jalut teh. Kebal loba nu tobat teh Bani Israel teh tina kaingkaranana, kemudian takwa deui ka Allah, mohon deui ka Allah. Biasa dikeun susah mah pangkitu jelema teh eta sunatullah. Atuh istilahna loba ngadeukeut ka Allah sehingga loba tah ayeuna menjadi hamba-hamba Allah luar biasa deui eta tina Bani Israel, sehingga pertolongan Allah datang deui setelah sekian ratus tahun dijajah ku si Jalut teh. Nya eta kana peristiwa datangna Nabi Daud alaihi salam. Eta harita Nabi Daud teh masih umur 13 tahun. Allah teh mung hartina nembongkeun ieu wah lamun dielehkeun kuno gagah deui mah, dielehkeun kuno gede deui mah rada-rada henteu naon istilahna luar biasa. Tapi diutuslah seorang anak kecil lamun teh kakak lulus SD atau TK 13 tahun. Lain
ditembak nanti pan dihajarna lain ku nanaon, lain ku senjata, tapi ku bandring, ketepel. Ketepel. Coba dibanding tak budak leutik kali didatna. Kasih jalur teh. Eta Allah lamun rek ngahancurkeun teh ka jalma kafir isin lamun kuno galarade. Seperti si Namrud pada dihancurkeun anak teh kunaon? Kureungit. Kemudian Fir'aun pan cek Nabi Musa teh Gusti, ieu Fir'aun kunaon hese amat ieu ngelawan. Aduh moal bisa dipaehan di istana. Musa eta nu ngaran Fir'aun. Kunaon kitu Gusti? Manehna sanajan manehna ngaku ayeuna sebagai pangeran, sekalipun sekarang dia itu mengaku sebagai Tuhan, dia betul-betul ingkar, dia betul-betul sombong, dia diktator dan lain sebagainya. Tapi ketika dia membuat istana, kalimat yang pertama kali ditulis oleh dia adalah kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Coba. Karena ada kalimat Bismillah itulah kau tidak akan pernah bisa menghancurkan Fir'aun di istana. Maka aku yang akan menghancurkan dengan sesuatu yang sangat di luar dugaan, di luar kenalan. Nyata bawa tuh, ayo kabur dari ke laut. Di udang waktu didatang kadinya hanya dengan air. Ditenggelamkan. Jadi mudah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala menghancurkan kekuatan apapun. Bagi Allah itu sangat mudah untuk menghancurkannya. Kemudian itu setelah si Jalut tadi mati, kemudian Bani Israel berkembang maju deui. Umat Islam Bani Israel saat itu berkembang maju. Kemudian 100 tahun kemudian kembali lagi ke asal. Ingkar lagi, maksiat lagi, zalim lagi, munafik lagi. Terjadilah sampai pembunuhan Nabi Zakaria alaihi salam sareng Nabi Yahya alaihi salam. Pasti tanya kalinya. Allah teh pan tadi teh ayo ngaranage sunatullah. Dikuasai tos tah gara-gara tadi. Gara-gara ingkar teh Allah cek Allah teh dia mengantarek syukur pan la in syakartum la azidanakum la in kafartum inna adzabi lasyadid. Diputus aku Allah teh jangan hancurkeun eta Bani Israil anu kemudian tos jauh di Allah teh lewat jalan tangan-tangan kafir deui bae. Saha eta nu diutusna Allah? Seorang penguasa anu sangat kuat deui bae nyaeta ngaranna Bukhtunusor. Ya, Bukhtunusor. Bukhta eta anak bahasa Arabna Ibnun, kemudian Nasor eta ngaran berhala. Ieu teu aya manehna silsilah keturunanna. Sebab begitu kapanggih aya dina naon suku berhala nu disembah kaum di ieu. Sehingga disebut Bukhtanasor, ieu anak berhala. Jadi kapanggihan hasil perjinahan diteundeun dina hiji berhala disebutlah Bukhta anak Nasor berhala, berarti anak berhala disebut. Akhirnya diserbu Bukhtanasor, kemudian seperti si Jalut deui bae eta Baitul Maqdis terus dibangun ku Bani Israil teh ngelehkeun naon Nabi Daud ngelehkeun sareng Nabi Sulaiman ngelehkeun si Jalut. Kemudian dibaguskeun deui, diindahkeun deui dengan keramikna aya tina emas, tina perak, dan segala macam. Eta begitu Bukhtanasor menguasai menjajah Bani Israil, kemudian nu lalaki nu kolotna dibangun deui, nu awewe nu budak leutik mah biasa di penjara, ditahan. Eta Baitul Maqdis dihancurkeun deui hampir 70.000 gerobak eta dicandakan tina Baitul Maqdis berupa pakaian Baitul Muqaddas kata Nabi nanti anu di Palestina Baitul Maqdis kan eta. Coba bayangkan. Akhirna tos dikuasai eta ku ngaran Bukhtanasor teh. Sampai karena tadi tiap Bani Israil kemudian tobat deui ka Allah, sadar deui ka Allah, sadar deui terus manehna teh iman deui ka Allah. Biasa eta ngaran sunatullah teh. Saentos berkembang maju deui atuh para rokok deui bae ka Allah teh. Eta sampai tadi rek berusaha nabunuh Nabi Isa alaihissalam tapi pan tadi makan jelema atur kumakan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi eta ngaran Nabi Zakaria kapan memang saset rek dibunuh nah ku Bani Israil sareng Nabi Isa alaihissalam teh Nabi Zakaria, kemudian Nabi Yahya, kemudian Nabi Isa. Sebab Nabi Isa eta nu terakhir nu diutus ke Allah jeung Bani Israil. Jadi nu pertama Nabi Musa, kemudian nu terakhir Nabi Isa. Ieu mah Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Isa. Ieu masa paket rek dibunuh ku Bani Israil teh. Harita anu samemeh datang bukta nasor. Kemudian eta kan Nabi Zakaria ya, Nabi Zakaria eta gaduh mitoha ngaranna Fakud. Fakud eta gaduh anak awewe dua. Nu pertama ngaranna Hannah, anu pertama dia nu gede, anu adina ngaranna Isya. Kemudian Hannah ditikah ku Imron, kemudian ari Isya mah ditikah ku Zakaria. Nabi Zakaria. Nah tina Hannah ngalahirkeun Siti Maryam, kemudian tina Isya ngalahirkeun Yahya, kemudian Maryam ngalahirkeun Isa. Berarti Yahya sareng Isa keponakan ieu mamang ka Yahya teh. Gitu. Berarti pada minantu. Nya tadi kan Nabi Zakaria sareng Imron eta pada minantu. Maka saset telah dibunuh nah eta kubuh tanah sorte aku ku Bani Israil. Kemudian datanglah ngaran bukta Nasor, memang eta dikehendaki ku Allah. Ya dikehendaki ku Allah. Jadi lamun dikurang teh aja baheula teh 350 tahun kurang dijajah. Ku Belanda, ku Inggris, ku Portugis sampai jumlahna sekian ratus tahun teh urang dijajah. Eta dina posisi umat Islam Indonesia sedang terjajah pandeukeut ka Allah nah. Urang bener-bener munajat ka Allah. Bahkan boba amalan-amalan teh anti senjata, anti tembak, anti segala macam supaya tadi teh di dalam perjuangan mendapatkan kemenangan. Tambah ngadeuketna ka Allah, riyarohna luar biasa, puasana luar biasa, zikirna luar biasa, sehingga tina bahkan naon bae bisa jadi senjata, dina batu bisa jadi senjata, golok diraja, sorban diraja, kabeh pan eta berkahna tadi teh dijajah. Tapi kemudian setelah merdeka dalam keadaan Allah teh memberikan kenikmatan, kemakmuran, rezeki di mana-mana, ketenangan ayah, ketentraman ayah, pembangunan terus menerus, kemudian terus kurang kayak tambah terlena, ngajauh dari Allah, maka jangan salahkan, sebab itu sudah menjadi sunatullah. Allah akan mengirimkan yaitu seorang atau sekelompok dari golongan yang akan menghancurkan umat Islam, bukan dari Islam saja, tapi memang yang beratasnamakan Islam. Oh, itu bahaya. Ya, itu sunatullah ya. Tapi sekalipun demikian kan di minggu yang sudah lewat sudah disampaikan la ya ayyuhar rasul la yahzunkal ladzina yusari'una fil kufri. Wahai Rasul, jangan membuat gelisah, jangan membuat sedih, jangan membuat gundah gulana. Eta jalma-jalma cepet dina kekafiran, ulah ngajarikeun gelisah, sebab tetap mereka akan mendapatkan akibat resiko dari cepat-cepatnya di dalam kekafiran. Jadi ulah orang yang akibatkan kan sekarang banyak yang viral-viral, loba anu artina omongan-omongan, statement-statement menyakiti lah, intinya menyakiti. Sebab nu dihantengna eta ajaran-ajaran Islam, hukum-hukum Islam. Aneh pan anu diutak-atik teh ajaran Islam deui, umat Islam deui, padahal lamun dipikir-pikir ucapan radikal bae itu tadi pan. Anu nyaruakeun agan jeung gonggongan eta pan radikal, intoleran, ucapan intoleran eta. Padahal ngomong nama manehna cenah. Jangan sekali-kali
radikal, jangan sekali-kali intoleran, kita harus toleran. Padahal ucapan dia sendiri itu adalah radikal, ucapan dia sendiri itu intoleran, tapi tidak menyadari. Nah, tapi tetap kita tidak boleh merasa bersedih, merasa gelisah, merasa gundah gulana dengan keadaan semacam itu. Orang-orang sudah disebutkan di dalam Al-Quran, Rasul saja, wahai Rasul jangan bersedih manakala orang-orang cepat di dalam kekafiran. Artinya balik di kafir. Eta tina golongan dua. Pertama di golongan munafik, kedua di golongan Yahudi. Nah, dua eta disebutkan di Al-Quran. Lamun si munafik ketika bersama dengan Rasul, dengan sahabat, atau seperti biasa, atau nuturkan gitu, tapi si orang dalam rangka menyelidik, dalam rangka meriksa, sehingga begitu datang dengan kelompok Yahudi dibejakan, bahkan non informasi dibejakan anak eta henteu sesuai dengan fakta gitu, dibejakan anak atau ngaranna munafik. Begitu bersama dengan kalangan umat Islam, aku seakan-akan paling Islam, tapi begitu dia perang dengan orang-orang non-Muslim, dia lebih buruk daripada non-Muslim, sebab mereka menghantamnya ajaran Islam. Maka Imam Asy-Syadzili beliau menyatakan al-wailu liman lam ya'rifka, celaka bagi orang yang tidak mengetahui engkau wahai Allah. Balil wailu tsummal wailu, akan tetapi lebih celaka, bahkan lebih celaka dari seluruh makhluk yang celaka. Liman aqarra bi wahdaniyati, bagi orang yang mengakui akan kewahdaniyatan engkau wahai Allah, mengakui akan keesaan engkau wahai Allah, mengakui ketunggalan engkau wahai Allah, engkau diakui wujud, engkau diakui ada, engkau diakui wahdaniyat, engkau diakui oleh mereka, akan tetapi walam yarda bi ahkami, mereka tidak ridho terhadap hukum Allah. Nah, itu yang lebih celaka. Padahal mengakui akan kewahdaniyatan Allah, mengakui akan wujudnya Allah, mengakui akan kehadirannya Allah, kuasanya Allah, kudrahnya Allah, iradahnya Allah, mengakui. Akan tetapi walam yarda bi ahkami, terido karena hukum-hukum Allah, itu orang yang paling celaka di atas celaka. Imam Asy-Syadzili itu yang berbicara. Inna anzalna Taurata fiha hudaw wa nur, sesungguhnya kami nurunkeun kami kana kitab Taurat, bahwa dina kitab Taurat eta aya petunjuk, aya cahaya anu ngajelaskeun kana hukum-hukum, yahkumu bihan nabiyuna, para nabi tina golongan Bani Israil anu ngahukuman dengan eta kitab Taurat tadi ka jalma-jalma, nyata jalma-jalma anu tunduk patuh ka Allah, nyata Islam teh, lilladzina hadu, pikeun jalma-jalma anu beragama Yahudi. Tuh dikisahkeun dina ayat dia antara Bani Israil sareng Yahudi. Yahudi lain deui. Jadi begitu peristiwa Musa As-Samiri, dia lepas dari tuntutan Nabi Musa, dari tuntutan Nabi Harun alaihi salam, bahkan sudah tersebar pengikut-pengikut Musa As-Samiri setelah dia menipu daya lewat mengaran binatang dijieunaan manehna teh anu bisa ngomong. Kemudian kitab Taurat anu tos diwahyukeun ku Allah dipasihkeun ka Nabi Musa. Setelah Nabi Musa tidak ada, Nabi Harun tidak ada, direkayasa pengalam si Musa As-Samiri itu, anu kemudian turun-turun menjadilah kitab Talmud, nyaeta kitab anu isina tentang wirid, tentang zikir, kesaktian-kesaktian, hukum-hukum nama dipicen nyandak tina kitab Taurat, tapi dirobah-robah kumanehna, kemudian dipicen hukum-hukumna. Oh, anu bertentangan jeung kesukaan manehna, seperti mana hukuman rajam eta dipicen tah Bani si Yahudi teh, padahal dina kitab Taurat hukum rajam aya. Nah, nya eta watak jeung tabiat daripada Yahudi.
bahwa kami nurunkan karena kitab Taurat dina kitab Taurat tadi aya petunjuk, aya penjelasan pikeun hukum-hukum di mana para nabi dina golongan Bani Israil teh menghukumi dengan kitab Taurat nyata jalma-jalma anu Islam, jalma-jalma anu tunduk ka Allah pikeun jalma-jalma anu beragama Yahudi. Jadi kitab Taurat kemudian para nabi Bani Israil disampaikan hukum-hukumna eta ka Yahudi. Wa rabbaniyuna jeung ahli-ahli ibadahna eta golongan Yahudi. Wal ahbaru jeung cendekiawan-cendekiawanana eta Yahudi. Bimastufidu min kitabillah, disebabkan apa yang diperintahkan mereka untuk menjaga kitab Allah Subhanahu wa taala. Wa kanu alaihi syuhada, eta maranehanana jadi saksi pikeun perubahan kitab Taurat teh. Jadi ulamana atanapi ahli ibadah Yahudi eta menjadi saksi karena terjadinya perubahan-perubahan kitab Taurat. Fala takhshawun nasa, hai Yahudi saur Allah, maraneh ulah sieun ka jelema dina nembongkeun naon nu aya dina kitab Taurat tentang sifat-sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bang dina kitab Taurat ya loba penjelasan tentang sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahsyauni, maraneh kabeh kudu sieun ka aing daripada sieun ka jelema ulah nyimpen kana tentang sifat-sifat nu dijelaskeun dina kitab Taurat tentang sifatna Nabi Muhammad. Wala tashtaru bi ayati tsamanan qalila, jangan kau perjualbelikan ayat-ayatku dengan harga yang tidak ada harganya. Jangan diperjualbelikan dengan dunia, jangan. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, maka jalma nu tengah hukuman dengan apa yang Allah turunkan, yaitu kitab-kitab. Pertama Nabi Daud kitab Zabur, kemudian kitab Taurat ka Nabi Musa, kemudian kitab Injil ka Nabi Isa, anu kaopatna kitab Al-Qur'an ka Nabi Muhammad. Saha-saha anu tengah hukuman dengan apa yang diturunkan oleh Allah, yaitu berupa kitab samawi, fa ulaika humul kafirun, maka eta hukumna adalah kafir. Tapi memang tadi teh paling naon istilahna paling montok, paling ngeunah, paling babari, paling mudah eta mengatasnamakan agama, mengatasnamakan simbol-simbol agama jangan dunia. Paling babari. Naon bae eta mah mengatasnamakan agama, mengatasnamakan simbol-simbol agama. Eta sakiceuk neangan dana. Jadi teu hebat teu naon teu. Sebab agama nu ditempona, simbol agama nu ditempona. Lain carana lain. Nah makana kunaon pantari teh ayeuna viral. Loba anu keur istilahna mengejar orang tersebut yang mengatasnamakan agama, tahfidz, kemudian duit keapannya, tuntutan ke orang-orang yang dirugikan. Masya Allah, tabarakallah. Eta fitnah akhir zaman, ngagorengkeun agama, ngagorengkeun kiai, ngagorengkeun ustad, ngagorengkeun Quran, ngomong nama mimpi jeung nabi tiap jam 8 peuting, didatangan itu nabi tiap peuting. Masya Allah, eta jelema gara-gara apa? Terpesona dengan dunia. Karena satu kali tidak ditangkap, satu kali dia bebas, satu kali merasa nyaman, satu kali merasa enak, akan terbiasa. Manakala kurang kaya, kemudian seperti anu sok muliling teh, membawa umpamana mengatasnamakan masjid, mengatasnamakan balai, mengatasnamakan musola, kemudian ngider kali itu kali babari tah neangan teh. Pada saat pertama mah memang kadang-kadang itu benar, tapi kedua karena ngarasa ngeunah, ngarasa babari, iblis asup kadinya, setan asup kadinya, tos dirinya. Nah contoh semua. Pertama mah kabeh bener,
bener ya aja. Oh, paling babalik ngajual agama, ngajual simbol-simbol agama. Tapi iya mah anu paling dasar tu viral ya ayeuna ya masya Allah. Eta korban-korban ya Allah nu ceurik teh anu 10 juta, nu 5 juta, nu miliar, nu ratusan juta. Masya Allah, dengan senjata Al-Quran, dengan senjata suara. Makanya tadi teh di antara ciri akhir zaman anu disebutkan teh terus disebutkan eta saur-saur teh eta mah terperduli deui manehna eta paham tentang hukum muamalah, hukum syariat, nu penting suara ngeunah, nu penting bisa maca Quran eta nu dijadikeun imam. Teu paham kana hukum isna pinjam meminjam kumaha, hukum muamalah jual beli kumaha, ieu teh mengandung riba atawa henteu, ieu mengandung gurur atawa henteu, ieu penipuan atawa henteu, henteu. Nu penting suara ngeunah, nu penting tadi bacaan bagus entos. Dianggap eta ku Kanjeng Rasul disebut apa dengan suara disahdu-sahdukan, kemudian supaya jamaah ibu-ibu mah babari. Hayo 5 gram keluar, 10 gram keluar. Ayo eta. Masya Allah ya Rabbi. Kumaha pertanggung jawaban di hadapan Allah. Kumaha gogodoh hiji bae ge bareng kayak di alam mahsyar. Begitu cek kurang dia Gusti, abi kan kos bener-bener takwa ka Gusti. Amal aku kan seueur Gusti. Wah, datang gogodoh ari ya, cek gogodoh ya. Datang ini dia dari bayar dia gogodoh. Itu aja. Teu jadi ya sudah. Karena ada gogodoh teh ayo ayo. Ya ayo kan ditumpakan gogodoh. Coba gerakan hiji doang, gogodoh iya tam. Yang lain istilahnya jutaan, ratusan juta, miliaran kan. Tapi gara-gara lagi-lagi terpesona dengan dunia, lamun tos kurang dibere resep, kemudian kurang mimitina salama, mimitina tenang, mimitina ngeunah, kan itu bakal tadi teh itulah bahaya. Tapi lagi-lagi menyikapi keadaan semacam itu, jangan pribadi orang masing-masing ulah gelisah. Urang mah tenang baik.